Sejalan itu, Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Bandung masih kekurangan relawan kengungkulan musibah. Kiwari Kabupaten Bandung aya dina hambalan kaopat Minangka daerah rawan musibah di Jawa Barat anu ukur boga 110 relawan. Ari jumlah idealna nitih 310 relawan. Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Bandung ngebrehkeun pihakna kakurangan pasukan relawan kebencanaan. Kabupaten Bandung anu lelewakna kawilang lega nempatan hambalan kaopat di Jawa Barat minangka daerah anu pangrawana bakal katerajang musibah tapi ukur boga 110 relawan tetap. Hadina mah keur lelewak anu katitih lega kalawan dipapaesan ku 31 kecamatan BPBD Kabupaten Bandung kudu boga 310 relawan. Bukituna saban kecamatan bakal ditangtayungan ke 10 relawan. Minangka tarekah pikenyumponan jumlah relawan, pihak BPBD bakal satekah pola nambahan jumlah waragat serta prak-prakan pelatihan kebencanaan di Kabupaten Bandung. Kita perlu orang banyak gitu. Idealnya berapa persen dari jumlah sekarang? Idealnya kalau ya jumlah kecamatan minimalnya 10 orang di tiap kecamatan sudah ada. Nanti kan 310 orang semua. Kedepannya akan dibentuk, Pak. Samalah pihak BPBDG bakal ngokolakeun pelatihan serta penyuluhan kasakumna warga jeung siswa sangkan salawasna sayaga nalika nya hareupan mangpirang musibah alam sarta nyinglar tur tangurangan pengaruh musibah alam. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.